jadi inungna teh kabur, kabur ka mana? Duka dengar lagi kabur di pembeja. Ka abdi. Teng SMS ka abdi. Nah, da abdi teu buka HP. Tong diomongkeun atuh. Jeung teng SMS. Aduh, tuang putra tapi kalau lucu geuyeu. Cicing. Jadi anjen terek neangan gawe. Sumuhun. Wayahna Aliando. Maksudnya gawe di dia mah teu bisa jelema tukang bohong. Dan digawe di dia mah teu narima jelema tukang bohong. Teu narima jelema tukang bohong euy. Woi. Goreng dibiasakeun ngabohong teh teh. Patih si sentak wayang ninggang aing. Jadi di demat teh nampi jelema tukang bohong, moal narima jelema tukang bohong. Yang tukang Twitteran. Nah saha tukang bohong lan? Anjeun tukang bohong teh. Loh. Bohong ti mana? Ulah abdi ge penak ge kakara teh. Bohong ti mana Gusti Prabu penak ge kakara? Hayang nyaho kebohongan maneh. Naon? Maneh mah aing ngaran batur dipake, aing ngaran sorangan disumput-sumput. Dah eta. Karasa. Nah, ari abdi saha kitu? Ngaran maneh teh lain Aliando. Saha cepotnya? Anjing. Usia di bejaan meureun. Ah. Di bejaan ku kuring meureun ngahos-hos kana punuh. Lain apaleun kana ngaran Aka. Ya pasti apal ka ingat tuh. Nah, aing teh artis itu. Dina TV pan aing masuk mineng na TV. BSW jeung Sule. Baheula dina BSW jeung si Sule bukan sekedar wayang. Dina net TV pan aing teh. 2 3 tahun aing kontrak di net TV. Can jaman Abah kapungkur almarhum Abah Haji Asep di TPI. Dina acara Asep Show. Asep Show di TPI. Asep Show. Geus bea kontrakna. Geus aya abahna. Matak aing mah tenar di nyarahuan ka aing mah tuh. Nu tukang lain Agnes Monica Syahaglan dawalanya buset tah lamun kasihan nih dari siapa artis siapa mana tipi wah wah yang maya wah ke Perancis ya siapa ke bawah dari siapa kur bisa nge-MC siapa matang diajar siapa makingan naonnya atau segala rupa lainnya naon makingan nih baturina salendro mainnya nyorok nih baturina nyorok mainnya nyorok mainnya baturina barang mainnya nabem udah pusing kang lagi itu kitu jadi anjing teh gede bohong oh sawiyo sulan ya abdi geus laras mah teh hayang ka boga gawe oge ka jami tukang bohong oge maksudna abdi geus teu hayang teu jadi abdi geus gawe di dieu teh nah geuning di dieu ge gede bohong bohong naon kaula punten nya nya Gusti Prabu ya abdi mah jelema na tok mol nya maksudna sumuhun abdi geus teu hayang ayeuna ngadunungan ka jelema tukang bohong saha nu bohong teh salira. Nah kau lah nggak bohong naon pan papangi ke kau kakara cumuhun pernah kakara ngan salir nanti gede bohong naon kakau lah nah atunya hau maka abdi bertanyakan amunnya hau ka abdi mah tadi pas abdi sumping ka dia teh langsung tanya cepot dawala iya mana make naros waduh si edan malikun eta satadina we kaula teh ngadoja wuh da abdi titik kukur make nying di doja nya geus hampura kaula cepot lan hampura kaula teh heureuy
Jadi abdi teh pada ditampi di dia, ditarima, digawe di dia Mang Cepot. Bisa naon? Abdi teh asa masak. Masak muhun, masak naon? Cai. Cai jeung nyeplok nog. Eta keahlian abdi. Waduh hebat. Waduh, abang bapak ada. Waduh, ini tukang keahlian naon abdi? Naik kalapa. Kalapa jangkung nu penek. Jangkung-jangkung teh sieun ti beubeut. Nya. Ngalapa sareng balanya abdi mah pinter teh. Nya. Kitu ngaleuwi. Luar biasa. Jadi abdi tiasa ada mah dibere ku kaula gawe di dieu hayang sabaraha gaji. Uluk. Itu kumaha geulan? Hayang sabaraha dibere gaji ku kaula? Hayang sabaraha dibere gaji, Mang? Tilangkung, kan tilangkung. Tilangkung dunungan. Abdi mah sabaraha-sabaraha ge mangga. Abdi mah tara ngaduitkeun. Tara ngaduitkeun abdi mah nu penting digawe we. Tara ngaduitkeun. Tara abdi mah tara ngaduitkeun. Ngan biasana anu miwarang ka abdi teh upami masak teh masian teh 3 juta ka abdi teh. Sarua aja ngahargakeun. Ongko tara ngahargakeun sarua jeung matok. Nya 3 juta sumuhun. Ku kaula digaji 5 juta. Uluh. 5 juta, 5 juta. Kan ageung-ageung teuing, gede sumuhun. Ke kaula mah leutik. Ageung 5 juta, 5 juta wala 5 juta anjir. Alah, sataun teh berarti 10 juta tamas. 10 juta. Jadi 11 juta anjir, sataun teh aing duit 11 juta wala. Bisa nyandung aing. Naon 11 juta? 5 juta kali 10 ke 50 juta 60 juta setahun le. Alhamdulillah jadi sebulan teh 5 juta dengekin heula cek saha sebulan sebera lami 4 tahun teh 5 juta kemana balik kemana mau balik goblok nya di leuwih mah kebayang 5 juta 4 tahun sarua jeung Belanda ieu mah keun dipere ku kaula tapi lamun anjeun teu bener gawe pulangkeun duitna pasti abdi mah bakal sae bulan nya asa panyer heula ayeuna sabaraha hayang dibere ku kaula ayeuna teu langkung di bade 1 juta ge mangga kasbon ge kasbon abdi gaduh hutang DP 8 juta. Nya. Boga hutang ka saha? Ka Bapak Rapi'i. Bapak Rapi'i teh mana? Ti dieu ti Kradenan. Bapak Rapi'i, Bapak Turan Abdi teh. Dikasih ke pemerintahan, eta teh abdi boga hutang ka manehna. Sabaraha? 100.000. Nah, mentana 1 juta. Apa kangge udud? Daudud mah setik 20 daudud nasi ur nah goblok wayahna anjin nges ditarima ku kaula digawe di dia pati kaula wayahna bawa nguling katepis uring anya cerang kapadesaan bawa ku anjin yip cepot jeng dawala supaya apa ke masyarakat ini saya mengga-mengga ayo keluar mengga. Hatur sieun nuhun akan berat nyuhun berat tanggung berat narima keunana kumaha abdi males budina digawe we cing bener di dieu geus sae mangga mangga tuturkeun patih cepot jae mangga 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 ai bapa maneh teh kumaha gelo ulah wawuh jeung Semar teh ulah gede hutang ongkoh pilih penak jelema na tepenek buheke lebang na kita
ulah we upami penak ning jelema kitu ulah beureut teh bodas. Terangin nya. Lamun labuh teh si hudang. Jadi cucunguk. Cucunguk ngeh si hudang kitu we. Dah pun bapak ge kitu si hudang lamun labuh teh. Mawa kantong. Mawa kantong, mawa kantong. Sakola paud-paud lain geus sok. Bayangkeun. Nya mangga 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 jawat. Ayo. Kemo coy. Si goblok. Pun tane pun lanceuk mah kitu teu nanaon dawala mangga wilujeng mangga akan. Kongang hayang ningang aing majarkeun teh aing lamun labuh teu bisa hudang kawah cucunguk aing geus hayang nonyok-nonyok eta tadi untung aing sadar yen aing keur nyamar ei ei dah Alhamdulillah aing deuleu ayeuna deuleu euy. Tarima gawe. Meunang gawe di dieu deuleu alhamdulillah jazakallahu khairan katsiran. Meuli bagja aing teu percaya aing mah kajeng gade gawe di karaton. Gaji 5 juta deuleu sabulan. Kaparaban beureun kukutan dewek ayeuna. Naon ngukut naon akang? Heh. Kukutan naon? Buuk. Ah, mah batur mah anis ngukut teh. Ah aing mah beueuk we nu gampang. Moal. Naon ari akang? Kopi, kopi geus teh. Cob nu usaha teh teh. Heh nyaho aing geus ngomongkeun beueuk kopi. Jeung ngingki ge ka itu kopi, kopi jeung rib-rib. Jeung hujan jeung naon. Kariweuh-riweuh teh. Jang pek Cimpayu jang hampura. Hampura dewek rek keringet kana beueuk. Hampura jang tukang kopi cok Cimpayu didoakeun sarua manehna ge didaguan ku anak pamajikan usaha sarua keur usaha dewek keur usaha cok jang Cimpayu cing barokah lamun teu payu inum ku sia kabeh atawa saya blokeun gitu heuh da teu payu mah kumaha deui atuh heuh daripada dibawa ka imah kopina sorangan berat dina mending inum ku sorangan bungak-bungak teu molor teu molor pangadaan kopi mah teu sare-sare lin kabayang kopi 3 bungkus di 10 bungkus diinum sakaligus 10 poe teu mah bisa es nyiluk ke kieu pikiran teu payuna teh lain mikiran ku kopi tapi mikiran teu payu alah jang alhamdulillah di desa Kerandenan teh laras Kerandenan Kecamatan Kersana Kabupaten Brebes nyaeta Jawa Tengah Provinsi Jawa Tengah lintas provinsi itu nabuh deh kuapukahna kepala desa Kerandenan Bapak Ahmad dinararaga hajat bumi tahun 2017 alhamdulillah rengse nanti ayeuna dilaksanakeun puncakna laras nya mun ceuk bahasa kiwari mangaruat mun ceuk bahasa baheula mah ruat bumi hajat bumi alhamdulillah ayeuna hiburanana tadi siang parantos ku ka Pak Kiai da sabenerna mah apanan ngaruat teh apanan ieu teh asal tina kecap kuat bilu nya ngarah kuat ngaruat ngarah kuat kuat ais pangampihna kuat papayung agungna karuat masyarakatna kuat lahir kuat batin kuat jasmani kuat rohani karuat jiwa jeung ragana kuat jagat pamidangan kuat lemur padumukan subur tutuwuhan
beunghar pepelakan reuay sasatoan harta banda salieuk beh reaketan reaketon raeuy ku beuweungeun reumay ku alaeun buruk di juru buruk di panto ngalayah di tengah imah buncir leuit loba duit murah sandang pangan kalayan papan ahli tani pada mukti kaum buruh hanteu ripuh pagawe sarimpe hate padagang saruka senang sapi paling towong rampog sudah begal ayem tengtrem genah mernah betah tur tumanina laras punah kurajah panulah punah kurajah pamunah salamet dunya akhirat amin cinekna masyarakat di dieu ti awet Bapak Ahmad jata Bapak Lurah dugi ka masyarakat na di dieu sadayana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah subhanahu wa ta'ala amin amin ya Allah ya rabbal alamin amin atuh kawuwuh ku para pinisepuh di antawisna Bapak Sukimin aya Bapak Esmad Raib ketua pelaksana laras Bapak Nurrohman Bapak sekretaris Bapak bendahara Bapak Wurlana Bapak Rawadiono aya Bapak Hadiin aya Bapak Dastra Bapak Karyo Z Bapak Haji Parto aya Bapak Tohirin aya Bapak Tobroni aya Bapak Sukad aya Bapak Tarsono aya Bapak Mulyadi aya Bapak Kadustur KSH laras Bapak Rapii aya nya ngariung mungpulung Bapak Rapii alhamdulillah tadi samemeh naik teh nyawer ka dewek Bapak Rapii alhamdulillah Bapak Rapii tos katampi saweranana nya cacak Bapak Rapii Bapak Lurah henteu dacan nya Bapak Lurah nuju ti raraos cicing ngadamang didoakeun amin atuh Bapak Muksinun aya Bapak Wastub Bapak M Zaikin Bapak Bagja, Bapak Dudung, Kang Jeki Pasaleman, aya. Bos Agus Kuningan, Ping. Alhamdulillah dulu. Atuti perkumpulan penggemar Putra Giriharja Tilu, Korwir Cirebon. Heh, weh saya. Karyo Jebung. Karyo Jebung. Karyo Jebung. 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 Karyo Jebung. Bapak Karyo waktunya. Bapak Karyo Jebung. Bapak Karyo nuhun Pak Karyo. Alhamdulillah, Pak Karyo luar biasa. Nuhun Pak Karyo. Hebat Bapak Raden. Alhamdulillah, duh meni sae kumisna Pak Karyo. Alhamdulillah tuh Pak Karyo nyawer Pak Lurah cicing wae euy. Nya. Nah, perkumpulan penggemar Giriha Putra Giriharja Tilu Korwil Cilebon. Laras. Nya eta ti Desa Pabuaran Kidul Kecamatan Pabuaran Kabupaten Cirebon. Ketuana Bapak Waroi Santosa Sekdes Pabuaran. Sekretarisna Bapak Guru Adung. Bendahara Bapak Atta Jumiarta, Jumirta. Alhamdulillah. Atuh ti paguyuban Putra Giriharja Tilu Pasaleman Cirebon Timur. Aya. Bapak R Iman AS. Aya. Bapak Anwar Syarif. Sumping. Atuh ti PWG. PWG Cayu Majakuning. PWG teh pamiarta wayang golek Cayu Majakuning. Nyata Kang Nana Adun. Aya. Ciwaru Kang Agus Beben. Da. Kang Tatang Supriyadi. Kang Ari Balantik. Da. Kang Sadewa. Eh ti saya. Sukari. Pak Sukardi. Sukardi RW 7 alhamdulillah ya. Pak RW nuhun Pak RW sokinya jajak kalau hurung kasiron RW naga nyawer air lurah cicing wai nah, alhamdulillah Mang Ari Balantik Mang Sadewa Mang Nanda Mang Doyok FC Sumping. Kang Usnan Krespo Kang Alan Mang Boyan atau Mang Purkon weh bapak no tupak alah ulah tuh Pak Isetik mah. Eh ya Kang rezeki Isetik oge. Nembewe 20 dinten. Oh, Bapak Haji Tohirin. Alhamdulillah nembe uih di tanah Arab alhamdulillah. Pak Haji mudah-mudahan janten haji mabrul. Amin. Amin Bapak Haji Tohirin. Uih di tanah alhamdulillah nembe uih di tanah suci. Alhamdulillah jejak Allah hirung kasiron.
Bapak Haji Tohirin. Alhamdulillah itu Bapak Haji, Bapak RW, Bapak Cetrite, Bapak Rapi. Badainya rawer cenah Kang. Bapak Lurah Jan. Bapak Ruswanto, Bapak Sunar ge bari ka dieu. Bapak Ruswanto. Heeh, nuhun nuhun. Bang Jeki, wah, dulur-dulur teh nya. Heeh. Heh. Kang Sa. Kang Ucai. Heeh, Kang Ucai tuh wah. Loba dulur-dulur dewek di Brebes mah alhamdulillah. Bapak Muridin. Ha? Tik lain di Brebes loba. Dari kenal tuh, Palana, alhamdulillah nun Palana di Jakol nu kasiron, alhamdulillah Palana buluna teacan, Palana sareng buluna, bari pancing ku lagu atuh Akang, bari ngalagu Akang, ngalagu naon sih teh, naon we atuh, naon? Papatong. Patong. Ai papatong nepi ka dieu. Aya. Anu berang gitu. Kinjeng. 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 Lain papatong mun dia mah kinjeng. Berang. Kinjeng. Berang. Maju ka lohor papatong nu koneng entrep naregang beres ngalayang jangjang nakeur ngagupay di saya bapak sa Sokimin bapak Sokimin bapak Sokimin hatur nuhun tuh cacak papatong geus jawer komo lamun mau Bapak Soimin, nuhun Pak Soimin. Halo saya. Pak Soimun. Alah. Soimin. Sa. Bapak Kasturi. Kasturi. Bapak Aspuri. Aspuri. Lantai. Nuhun Pak Aspuri. Bapak Muridin. Alah, sawios abi nu kahanap atuh. Pak Warun tuh bajuna ge pens putra geraja tilu tempo tuh yes. Wah hebat ngajak nyen sorangan teh nuhun pak nuhun pak bapak Warun bapak Rido pak tamahan deui atuh ah enggeus Rido ge Rido nu penting mah Rido na ari Akang aduh ah aing mah terakieu da da dititah ieu mah nya nya ka hoyong da ka hoyong urang dieu kudu disamat jadi samat atuh Bapak Yaya Suwarya ge bade weh ieu ketua panitia beres alhamdulillah ketua panitia Bapak Sukimin Sukimin nuhun Bapak ketua panitia nuhun aya kene duh dastra mantai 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 laris manis Bapak Karyo Bapak saya laris ha Pak Ruswanto Ruswanto nuhun nuhun ha Eh, coba batin itu riwa ya. Iya laku deh rata matnya. Ini penting memenang we. Aduh, ayah dewa ya. Beres. Bapak saha, bapak saha. Ha? Bapak Ono. Alhamdulillah, Pak Ono. Abdi Ono Ida Ican. Sono ke Cina Pisan. Ono ke Bapak Ono. Alhamdulillah. Bapak Haji Alhamdulillah ya Allah ya Robi Bapak Haji Komarudin atas atas deh aduh Sukaraja. Aduh ya, lebih isuk wae gitu ya ya bapak saya sok pak kapayun pak kapayun pak sok tong isin isin pak sok tong isin isin tong isin isin nuhun pak nuhun bapak sa bapak Muridin iya nuhun pak Muridin aduh Muridin ya iya Muridin mana Gurudin halo antre terus reki wae teh bapak saya bapak Tarsono nuhun Pak Tarsono rombongan bapak RT hungkul iya rombongan bapak RT mah ya. Dari abdi melene naon iya duit anu menang iya teh sok dibikin ke anak yatim iya nya kanak yatim aslina dibikin kanak yatim
Kang. Aduh, aya keneh ade. Aduh, bapak saya. Wa. Bapak Yaya. Nuhun Pak Yaya. Nuhun. Aduh. Dikarenyek ye. Bapak kursina naon teh ngaralo. Bapak saya, atuh bapak wis abdi kayaknya meh. Bapak Tabroni. Alhamdulillah nuhun Pak Tabroni. Alhamdulillah ngiring kawut ulunya lawer alhamdulillah. Ngabagiakeun. Ngabagiakeun ka urang lemur dieu. Ngabagiakeun meureun dewek karek balik ti Perancis ieu teh. Nya. Heeh. Nya alhamdulillah. Aduh. Disawer teh aing mangadon amek. Alhamdulillah nuhun bapak saya. Pak Hendra, siapa Hendra? Pak Hendra, siapa Hendra? Tos, tosnya. Allahu Akbar. Lantai, karunya nu laju ya lalakon di tamat-tamat. Baik. Waalaikumsalam. Aduh, ling eta tuh. Nuhun bapak. Bapak Soimun. Bapak Soimun. Nuhun. Pak Soimun. Soimun. Nuhun. Aya teh manusia asal di mana balik ke mana oh. Ngomongna. Gewe ge. Ya. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Irobil alamin jazakallahu khairan katsiran. Nepi ka cinta. Nepi ka cinta ka dewe ge uluh ni loba ge. Nuhun. Diitung teh aya 3 miliar. Iya, iya. Oh, eta mah nu gelo. Dewek masuk dibikin ke anak yatim hasil saweran tetaraku dewek nya alus nya anak yatim ay anak yatim teh budak anu teu boga bapak bapak tah kabeneran ieu dalang dadan teh bapana tos maot berarti anak yatim ya urang bikin we ka dalang dadan tah aing mah nyokot di saweran pek bae keur pandayagan. Lagu Papatong ini. Halo brother. Menit mere. Boga saweran teh. Lain naon bieu nu kaguan maksad teh rakyat di teh masyarakat di teh palai uninga lagu Papatong. Kabeneran panglatihkeun atuh hamba. Lagu Papatong, heeh. Dengikeun. Berang dengekeun berang maju ka lohor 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 cing leko berang maju ka lohor bebeteng bebeteng tuh nyebut Papatong tidak apa Papatong udah gitu tapi bebeteng digayem nuk koneng entrep naregang ngalayang jang-jang naker ngagupayan pancen ker wasiatan tuh. Oh, sia goblok, eta lagu meuni ngareuneuhan. Ngareuneuhan. Lain ngareuneuhan sia teh. Sakilo deui. Sakali deui meureun. Berang maju ka lohore. Lohore. Papatong. Nu koneng entrep naregang. Sok. Berang sok. Tong barang mitina berang. Berang. Berang sok. Aduh satu. Sok cingeuna. Berang. Berang Allah. Sora naon siap ba? Nekeun berang sok. Barang Allah.
misalnya dun demo siapa berang gayem lain gayem gitu sih teh siapa barang hakan lain gitu tapi maksud si goblok berang so berang dengarkan hulang itu besok itu maju kalohor papatong nukoneng antrop naregang masih emak gitu aduh ay papatong laras nah tema denda siamanya lendro berang sok berang sok berang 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 Dua lah, naon tunggal lagu siapa yang mending dagang nog, siapa mending itu elana naon bot, bot, naon kang, tinggali ayam curik bot, curik naon, curik cai, di mana? Sora si goblok sia. Nepi ka genggerong teh kumaha mun pegat di korote sia. Bot. Sua. Aduh. Dibanting sia ku aing. Sua. Saha? Ah. Ari papatong tarik sia mah. Dari ngagerowan gitu. Ka dia bot tinggal aya curi bot. Sua. Ieu. Sanes itu cahaya beureum anu bakal ngagagakeun pamaksadan Ismar Badalaya. Hai. Ha bangsat ulah kaget di aing. Datang nirata ngademan. Datang nirata ngademan. Heuh manggulingan ra. Nyumput si antaga ai samarukna aing meureunan aing ayeuna mata pedak padahal aing nyaho sia saha sabenerna kuasa nu bisa ngagagalkeun pamaksudan anjeun iwati aing bangsa nyolok mata buncelik goblok naha ai layang jamu sekali musada bah geulah ku aing dipentak teu dibikeun aya rek dibikeun ka batur bangsat. Ha? Kurang ajar sia. Nyikah. Aing mah nyikah saat cara eta layang jamu sekali musada ka pamilik ku aing bangsat. Kurang ajar di podaran ku aing. Sok maju sia antara. Kurang ajar sia. Saya be raolan esia ngaran aing Bima Ungjila maneh sebutnya Bima Ungjila saya teh ieu nu bakal ngaruksak nagara jeung bangsa oh iya nagara Ajal Padang di duduk saku ieu iya saha-saha nu rek ngaruksak nagara Ajal Padang aing bagianna hutang pati pada pati hutang gudang di pada gudang sana jan aing kakara digawe di awas ya lawan tuman coba suan trek wani boro-boro biasa masak gelo gera
Hei, oh, ayo jelema mamawa pipa. Majar teh pipa, cenah. Ada juga pipa sih teh. Kadang juga doran. Segala orang. Naon? Sugan teh weh gawir di dia. Pek teh aya gawir. Meni rewas kuring tiga berus kena gawir. Dadang ngadurudud. Dadang moledak. Tiga berus kena gawir. Meni rewas ya hati tiga berus kena gawir. Meni rewas ya hati. Naon merong. Eta sia ngomong di kitu-kitu. Guru kadengena. Cik, sia teh geus karolot. Eta ngomong di kitu-kitu. Teu sangka urang dia ngaromongna kararitu. Gara-gara sia goblok jadi kabeh kabawakeun. Teuing atuh jadi gara-gara dia ditotong. Jadi kieu ieu ha ieu ngomong jadi kieu naha. Dehemkeun atuh dehemkeun. Naon dehemkeun aham aham yang kepuji goblok sia mah bangsat rek dibikeun apa moal moal bisa ha sapanjang aing masih kene aya anjeun moal bisa ngarusak negara Jawa Padang aya kurang ajar utang pati dibayar pati utang wirang dibayar wirang bangsat sia kurang ajar nyolok mata pun celik ka kaula nah ari baheula teu dibikeun ka aing eta barang tapi ayeuna rek dibikeun ka batur eta teu nyolok mata pun celik kadang tapi ka mana ge aing bakal kekeuh peuteukeuh nyaeta rek ngaganggu anjeun tapi ka ieu dunya hancur aing mah waka eureun nyaeta ngaganggu anjeun hei antaga yeuh hutang pati dibayar pati hutang wirang dibayar wirang dina waktu ayeuna anjeun bakal putus riwayat kukula eta barang bakal ka pemilik kukula eta barang bakal ka pemilik kukula yeuh dibikin syukur tadi bikin modar gua aing bangsat onyir aing dawala naon inget baheula jaman Ramayana naon aya raja ngenara rahwana kieu sok kaitan ye sok haleuang heuh inget baheula hai iya running anjir teka buru aing mah ya kang atuh menelat ai lol ai pek ka aing aduh munur duh ku aing tuman geureuh ge mah Allah
Kurang ajar rek naon ka dieu siap pegek. Eta beungeut juga bawang beureum. Sarua jeung sia goblok beureum. Aing bawang beureum sia bawang Bombay. Mahal bawang Bombay goblok. Bawang kana bawang beureum sia karung. Suri pake mie. Bawang Bombay mah tara. Naon rek naon ka dieu? Lamun jelema mawa pacul rek naon? Eta cek sia nyerek macul. Hai sia jelema mawa arit rek naon? Rek narit tuning nyaho. Tak ayeuna dewe ka dieu rek naon? Kumaha sia? Aduh. Teu ngarti sia teh. Naon maksudna aing hayang gelut jeung sia? Namane wani ka aing? Ora wani dening apa? Beres. Lu lanang koe lenang. Beres. Ba! Beri. Monar acan. Bangsat sia. Bener wani sia. What? Ya asyik bener. Si Edan si bangsat. What's up you? What you win? Win? You loh. Ada yang gitu risiko kayaknya. Wah. Bangsat siap. Maju siang ulil wap udang siapa bang udah minat Edan siapa saat kurang ajar siah haaais hiji hiji kurang ajar dirampuk aing tungguan siah. Maju si Hayo. Maju Mas Arifin. Sedanten walau dia pala tambah buta buta. Iya. Ayo kumpul. Bangga. Sedang tenulah dia balatang tamah hangkot buta. Iya gih. Di angkir nyata ku cahaya berem kaya nana. Cingkar lumui tina rungkun dan ratang tina rema. Sedang tenulah dia balatang tamah hangkot buta. Iya gih. Batur. Ingeh. Kulah gih. Kumpul. Bangga. Lekanan bari ngadaya dikirinan tangan akan doh kunyung tejol gagarowe baku iya maya menurang mamani araratul teh hei doh yang muruluk yang ngebual di ey kade lecet dah kutu loba dada ramang sadayanya ayah pangesto kulan ha? Ayah pangesto nuhun ari damang mah depisalira kumaha damang cekap beres pada angkat kemana ya teh newak jilema doh nah sama kejeng ditewak duka piwarang dunungannya gitu ya bareng ngabantosan dah edang ya saya mangga dah diamuk waing cuman tasi goblok deh ya malah lo nyeng
Bagja ieu teh di Kradenan teh nya. Laras. Kecamatan Kersana Kabupaten Brebes Provinsi Jawa Tengah. Ya, sumohon. Reueus cacak urang Jawa Tengah mika cinta budaya Sunda. Ya. Ada bahasa nage Sunda nya. Dari Sunda mah teu kawengku ku daerah. Di mana wae keur di mana wae iraha wae anu ngaku berbahasa Sunda eta pasti urang Sunda. Bagja. Saeutik ageungna ieu Bapak Kepala Desa Kraden teh ikut melestarikan budaya bangsa. Laras. Nya eta wayang golek. Alhamdulillah. Nuhun Bapak Ahmad. Nuhun urang Desa Kradenan. Teu eleh ku urang Perancis kamari Putra Giri Harja tilu kakaramurang ti Perancis. Laras. Ngiring festival wayang sedunia di Serlepir Perancis. Semohon. Ratusan peserta di penjuru dunia. Di lima benua, di lima benua. Laras. Di Indonesia ngan hiji-hijina diwakilan ku cucungik sidadan. Jadi patanangnya eta di negara Perancis. Alhamdulillah. Wayang golek ti ratusan peserta nu aya di Sarlepir Perancis kamari ngan hiji-hijina kasenian anu dibere medali ku walikota Perancis nya eta wayang golek Dadan Sunanda. Dah, leres. Jadi wayang golek teh hiji-hijina kasenian anu luar biasa ceuk maranehna. Pantes wayang golek menang anugerah nyaeta ti UNESCO nyaeta ti PBB sebagai warisan budaya internasional. Laras. Luar biasa. Bagja. Dah. Menang 16 poe aing di Perancis. Ya, langsung marancung. Langsung irung ge rada mancung saeutik. Lain irung beteng marancung na teu tuh. Teu sia da aing mah teu. Teu sia mah sagala dilebok nih. Sagala beres. Eueuh naon-naon aya nu hese wae geuning. Aya nu. Sagala dahar teh diambeuan nya, cuman cemen. Heuh. Baru kana dipake tai meureun. Heuh. Urang ngadoa ka sadayana nya. Diawit anu kaguan maksad nyaeta Bapak Lurah. Sumuhun. Warga-warga di dieu anu nongton, anu ditongton, anu icalan kum teu diwiji-wiji, sadayana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alamin. Newak jelema aing poe ieu. Heeh. Ayo. Gawe seni gawe seni layang di tengah na jangan jangan pahamkan cengklak aji eta calawak teh atuh masing emut barang peuting salira kedah di api salira kedah di api tong di api wae. Oh,
bos. Ajrag-ajragan bari mabok kayang kacangan. Wah, seta madak. Balaga. Batur mah hayang cager deur ngageringan maneh. Mabok teh diharamkeun ku agama. Ku nagara teu meunang. Balaga. Hayang katangar ku Bapak Ahmad. Bapak Lurah. Nya meureunan. Balaga. Hayang katangar ku Bapak Sukimin. Nya cigana teh. Ketua pelaksana. Balaga. Hayang katangar ku Bapak Nur Rohman. Bapak sekretaris. Balaga. Hayang katangar ku Nulalajo. Nya meureun. Nulalajo ngadeguan balaga. Moal. Aduh, ditunggu-tunggu padahal. Mabok teh diharamkeun ku agama ku nagara teu meunang. Sia teh. Tapi ade goreng jeung dulur sia. Aye sia kuraja. Guyur kitu. Duh. Laguna gede ah. Ulah ku eta. Kunaon? Dengekeun dewek. Kunem betepang. Kunem betepang. Ah!
Haji. Anjir jeung kantongna deuleu. Ah, bae loba duit ieu, Haji. Lanjut, Ji. Waduh, lanjut wae, lanjut. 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 Pamajikan aing nu ngora kalungkeun sipuleun kalungkeun aduh bae teh deui ieu kusumana ka Sumedang ka Parung ka Ujung Jaya sumana urang bajuwa manis tarung kumpul batur hingga ulah hingga malu sisi sabadara kapirarai siang wangi bapada dalam kami bumbul besar kopat yang bapada upami geus siwa pagapag teh geus cikulan. Duh, jae waga. Hey, hade we ka dieu kumpul. Duh, aye kula. Getek teh buuk geus anjing ye. Kurang mah cukur atuh. Eta salon piraan 5000 deui kurang diantepkeun teh sakieu. Disesakeun. Aduh aing. Tunggu abdi teh bingung.